Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadiabalan AT official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanyah Gusti anu maha suci kurang ayeuna dugi kadangat ayeuna. Masih kene tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Gobang Jawara Tiranca Panjang. Ayeuna kantun bagean anuka 70 dalapananya pamirsa. Teu karaos ieu dongeng teh parantos anuka 78 deui. Sakadap deui ieu dongeng tere lekasan kitu nya. Kantun hiji dua kali deui dipadarna gitu. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Asep Gun di Palihan Bandung Majalaya. Kangge Kang Asep Gun ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Langkung sae ngarah bingah ka mamangna nyaeta pangeserkeun link video mamang ieu. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Atanapina deui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkelong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Gobang bagian anuka 78. Kumasa lajengna sor cikopina betot simbutna paganheula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tumpak dungdung tes. Kusek, kusek, kosod, kosod, cekluk. Anu akhir nama si Badil jeung si Badul paragat nyawana dina waktu harita keneh. Nyi Kiranti anu tatadi nyaksian eta kajadian nepi ka ngabiri gidig. Teu nyangka seutik oge lamun tajongan Ki Barja nepi ka mateni kadua lawana. Abah, naha mani talenges-talenges teuing abah teh? Padahal teu kedah dugi ka kitu, bah. Cikiranti teu panuju kana tindakan Ki Barja anu kawilang talenges taya ras-rasan pisan. Teu ngahaji abah oge nyai. Sugan teh mah moal nepi ka paraeh jiga kitu eta dua mangkluk teh. Ah, eta mah maranehna we anu balalos strong meureun da nyi. Da teu tarik-tarik acan rasaan mah tajongan abah teh nyai. Temal Ki Barja rada ruas maehna oge. Ari abah aya-aya wae. Nyakeun bae atuh da atos aya nama bah. Bilih Kang Raka Priyogi ku bantosan mah. Bantosan we ku abahnya meter rengse ongkoh bah. Cek Kiranti bari ngareret deui ka si Gobang anu harita keragot tarung campuh tarung patutunggalan
silih arah pati jeng begalan pati jeng si jubah hideung. Siap, mangga Nyai, mangga. Tapi ari cek abah mah jang raka oge bakal mampu pikeun ngayonan eta mangkluk anu jadi lawanna. Nya urang lalajoanan we heula ayeuna mah Nyi. Engke mun jang raka kayana ka dese, kakarak abah nu maju ka pakalangan Nyai. Nya kitu ge sae atuh bah. Tembal Kiranti pondok. Ari panona mah teu lesot ka pakalangan nempokeun ka jalma anu keur begalan pati. Sedengkeun anu keur aya di pakalangan harita si Gobang jeung si Jubah Hideung geus pada-pada ngetrukeun sakabeh elmu andalanana. Si Jubah Hideung ngabedega bibirna katempo kunyam-kunyam gegerejeman. Dua leungeunna disilangkeun hareupeun dadana. Panona dipeureumkeun. Sawatara kitu si Gobang mah ukur ngajanteng bari ngawaskeun lawanna. Sarta tetep bari sayaga kana naon rupa nu bakal dilakukeun ku si Jubah Hideung ka dirina. Teu lila antarana brai si Jubah Hideung ngabentakeun panona. Katempo tetepanana hurung lir seneudurukan. Sapasang leungeuna katempo ngageleter hebat. Cingcir ini si Jubah Hideung geus nyalurkeun sakabeh kakuatanana kana kadua leungeuna. Samemeh maju narajang. Po. Si Jubah Hideung cuma rita. Bener, lain ukur beja. Si lain nu katela si Gobang. Memang ni banda ilmu kadigjayaan anu teu bisa dianggap enteng euy. Tapi pikeun dewek si Jubah Hideung cadu kudu eleh kumanu kumangkluk pantar ilain nangarti lain. Ajian dewa peteng anu salila ieu arang langka digunakeun ku dewek. Kapaksa poe ieu marek dikaluarkeun pikeun nganteurkeun nyawa si lain papisah jeung raga nuju ka neraka deuleuh. Ceuk si Jubah Hideung. Tapi barang manehna ngareret kadua muridna anu geus ngabebengkang dina kaayaan geus taya nyawaan. Si Jubah Hideung pohara ngaranjukna kakarak sadar harita. Sabab salila ieu manehna fokus ngawatak ajianana. Kurang ajar. Dagoan bagian sia buta. Dipodearan sia ku aing kabeana oge deuleuh. Modar sia. Hiya! Curelat. Jeleng. Wush. Sacepet kilat. Jirim si Jubah Hideung ngabelesat ka hareupeun si Gobang. Dua peureupna nu geus dieusi ku ajian dewa petengna. Ngabelesur rek ngarempageun dada lawan. Tapi si Gobang oge geus sayaga ti saanggalna. Mireungeuh musuhna kitu, sakicep oge jirim si Gobang geus eueuh ti tempatna. Ngajadikeun teunggeulan si Jubah Hideung nyamos ngahakan tempat kosong. Wut hiu. Hush, duah, duah. Kadenge dua kali sora gelap di jomantara. Patema jeung sora angin anu ngadadak seah ngaguruh jiga rek hujan silantang. Si Jubah Hideung oge nepi ka ngajenghok ngarasa ruas ku kaayaan alam anu ngadadak robah saperti kitu. Barang manehna mali breh ka tenjo. Si Gobang kiwari geus ngabedega dina sikep anu teneng ludeung. Anu mata kaget pikeun si Jubah Hideung. Harita katenjo dina leungeun katuna si Gobang geus nyepeng hiji pakarang. Anu taya lian Gobang kabuyutan. Pakarang anu salila ieu cukup ngageger ngagegerkeun dunya kajawaraan. Si Jubah Hideung mundur sabaraha lengkah ka tukang. Dina jero hatena ngagerentes. Moal salah deui. Eta pakarang
anu salila ieu jadi kacapangan sakumna jawara jeung para jago teh. Eta jigana mah gobangna teh. Aing kudu bisa ngarebut eta gobang tina leungeunna. Aing kudu ngagunakeun ilmu halimunan lamun kieu carana mah. Bener. Salila ieu can aya hiji manusa anu bisa nembus kana aji halimunan aing. Digunakeun sia ku aing mainna keneh pikeun ngarebut eta gobang. Kitu geuntes si Jubah Hideung. Atuh geus boga pamaksudan kitu mah, nah atuh ngadadak les. Jerim si Jubah Hideung ngadadak ngiles tina panempo si gobang. Oge tina panempo Nyi Kiranti. Tapi ari ku kibar jahma luar biasa. Si Jubah Hideung tetap masih bisa katingali. Kibarja langsung maju ke hareup bari ngagorowo. Awas Jang, si Jubah Hideung ngagunakeun ajian halimunan. Tah, aya ditukangeun Jang, ditukang. Ceuk Kibarja ngabejaan ka si Gobang. Ngadengi Kibarja nyarita kitu, lain deui kagetna pikeun si Jubah Hideung. Manehna jadi katohian jirimna. Anu satadina mah rek ngabunguhan ti tukangeun si Gobang. Bari sakalian rek ngarebut gobang kabuyutanana tina leungeun si gobang. Atuh harita si Jubah Hideung jadi ngarengkok bari mureleng ka Kibarja. Naon sia molotot ka aing aki-aki bonggo. Nu kitu patut mah ilmu keur ucing-ucingan deuleus ya. Dasar bangsat. Sor. Jeung aing sia lawana lamun si lain ngarasa tegena mah pede aing bisa nenjo ka ilain maju sia. Ceuk Kibarja bari nyeureudeug ka hareup tapi si Gobang gentak ngahalangan bari nyarita. Tos cekap bah sok mundur bah keun da kuring oge sanggup keneh bah nya oge teu katempo jirimna cing percaya we ka kuring bah. Atuh Kibarja oge teu bisa majar kumaha. Manehna gancang mundur deui. Bari dina jero hatena mah tetep ngarasa hariwang tur salempang. Sabab kangaranan gelut jeung jalma anu jirimna teu katingali. Bisa-bisa bakal loba kabeunangan ku panarajang musuh. Tapi anu sabenerna mah si Gobang oge seutik-seutik. Manehna bisa nenjo kana jirim si Jubah Hideung ku perwatak Gobang anu aya dina leungeunna harita. Kudu dikanyahokeun ngeunan ti mana asal usulna gobang kabuyutan anu ayeuna aya dina ceklan si gobang anu tayalian nyatana eta pakarang gobang teh datangna ti nagara siluman orai nya eta pusakana Kipatih Nagawelang ti karajaan Wulangweling. Jadi lain hal anu aneh lamun sing sahawai jalma anu nyekel eta pakarang bakal tembus panona sanajan secara umum teu katempo oge. Contona lamun yang hareupan jalma anu metakeun aji halimunan saperti anu harita keur dipetakeun ku si Jubah Hideung. Tapi sanajan manehna ningali kana gurak-gerik musuhna si Gobang teu ngacirikeun maneh tetep api-api teu nempo ka musuh. Hal sarupa kitu ngahaja minangka taktik sangkan musuhna ngaleungitkeun kawaspadaanana ngarasa jirimna teu katempoeun ku lawanna. Awas Jang, awas, tah dilebah kenca Jang. Ceuk Kibarja ngajorowok deui sabab katingali kumanehna si Jubah Hideung aya dikencaeun si Gobang. Ngadengi Kibarja ngagorowok deui ngabejaan ka lawanna si Jubah Hideung jadi malik ambek ka Kibarja. Tapi teu wani nyaritana naon sabab ari sora mah bakal kadenge ku sawai oge. Bener, lain hanapan da pangabecusna si buta wereng teh tah. Jirim aing anu dilapis ku aji halimunan bisa katenggeuweun ku eta buta. Tapi angger ari si Gobang nama teu bisa nenjo ka aing. Modar sia Gobang ku aing ayeuna yeuh. Kitu geureunteus si Jubah Hideung.
pangrasana lawana teningali kadirina. Dina gerak anu cepet, lengan katuhu si jubah hideung sakilat nyamber kana gobang anu keur dicekel ku Rakaseta. Tapi si gobang anu memang geus merhatikeun kana gerakan lawan. Maena rikat ngahembatkeun gobangna ngarah kana sira si jubah hideung anu keur ngabelesat. Atuh lain deui ngaranjugna hate si jubah hideung harita. Untung manehna masih keneh bisa ngagiwar ku cara ngalalepkeun sirahna ka handap. Hudhiu, hus, plaos. Tapi gobang kabuyutan teh jiga nu aya mataan. Saharita ngadadak gerakanna jadi robah, notog nuturkeun arah sira si jubah hideung ngaleo. Tapi untung keneh deui we si jubah hideung gentak ngagorentelkeun awakna ngajauhan tempatna si gobang. Kabelu, gorentel, gorentel, gorentel. Sanggeus jauh ti tempat nangtungna si gobang, jelegedeg. Si jubah hideung ngajelegedeg deui nangtung. Terus ngabadega bari macuhkeun deui kuda-kudana. Hatena jadi ngarasa teu yakin. Lamun anu jadi lawanna teu bisa nempo ka manehna. Urang aja. Geningan bisa nenjo sia teh gobang. Montong licik ari tarung. Lamun bisa nenjo, heug ngomong terus terang sia goblok. Lain repe-repe wae sia gobang. Cek si jubah hideung nyaritana jadi jiga budak bolon anu kapanggih keur ucing sumput. Atuh pugoe tumerapna karasa Karakaseta jadi hayang seuri. Memangna kita tadi oge kuring mah da nenjo. Kaki manasina jago kelas cecengekan teu bisa nenjo kalawan anu keur metakeun aji halimunan saperti kitu. Geus teu usum ajian kitu patut maki beungeut hideung nya katempo hideungna ki. Temal si gobang ngahaja mah panas ka si jubah hideung. Setan alas bagong goblok sia. Yo hakan ajian aing sia gobang. Iya. Kalawan dibarung ku aral. Si jubah hideung ngagempurkeun deui peureupna dina wangunan ajian Dewa Peteng. Wush. Tapi si gobang oge geus teu hayang gagabah dina ngayonan panarajang lawan. Sakilat gobangna di pake mapa gempuran leungeun si jubah hideung anu keur nyemprung rek nembrag kana dadana. Si jubah hideung teu mikeun ari leungeunna kudu bantrok jeung pakarang lawanna. Nya oge leungeunna geus dieusi ku ajian anu kawilang pangahengna oge. Tapi angger hatena mah acan wanieun. Atuh sakilat si jubah hideung leungeunna ditarik mulang ka tukang. Saterusna kalawan teu miceun deui waktu. Pereupna digempurkeun deui ngarah kana palebah handapeun beuteung si gobang. Wuhiu. Hus. Jeleng. Badan si gobang sakirat loncat ka luhur. Bari ngahembatkeun gobangna kana puhu leungeun si jubah hideung. Sakali ieu mah si jubah hideung rada leuyer teuing ngagiwarkeun badanna. Anu antukna gobang naga welang teh keuna kana tak-takna. Musiut breut-breut. Si jubah hideung kontan ngoceak. Awakna langsung meuyeugeung. Leungeun kencana nyekelan tak-takna anu kabeunangan ku sabetan gobang lawana. Untung teu nenggel ukur ka garis wungkul. Teu nepi ka doang. Tapi angger karasana nyeri jeung panas anu lain memeusan. Sok hudang deui. Sok bah abah hideung hudang deui bah. Piraku karek oge sakit tuh jug namru bah. Hayu ah hudang deui bah. Cek si gobang bari ngajaga dina sikep anu teneng ludeng taya kakeung. Setan budug sia. Ninita hudang ka aing. Memang na katenjo na aing teh keur hees ya goblok. Ari sugan teh keur hees abah teh. Sok ah gerah hudang deui bah hideung.
Hudang bah, cek si Gobang deui ngahaja mah panas lawan. Atuh curung gunung. Si Jubah Hideung hudang. Laju roketak. Roketak. Roketak tak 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 tak. Si Jubah Hideung ngebatakeun dua leungeuna terus dipeureupkeun. Laju diacungkeun ka luhur. Pok nyarita ditarikeun. Heh. Sakabe juri jeung para siluman patalukan aing. Ayo barijil. Barijil. Barijil ka luhur ka sang rumuhun ka handap. Ka sang batara ka luhur kanu ngageugeuh tangkal kai monyet ka handap kanu ngageugeuh hulu cai keuyeup. Barijil podaran ieu mangkluk anu aya di hareupeun aing deuleuh barijil. Puah. Cacap nyarita kitu naatu. Seo. Seo. Golebu. Dak dumadakan sora angin jeung pating saleor pating gelebug. Kalakai-kalakai garing rabeng haliber. Tatangkalan pating parendoy. Telilati kitu jilgedeg jilgedeg jilgedeg. Dihareupeun si Jubah Hideung ayeuna nyaho-nyaho geus aya sabaraha jiri makhluk anu pikasieuneun. Rata-rata huluna eta makhluk barutak jeung tandukan. Letahna ngarelel jiga oray. Pangawakanana naramru sagede-gede mundi. Lobana aya kana puluhna. Gegag. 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 Eta makhluk-makhluk pikasieuneun anu pangharepna. Minangka pamingpinna ngagegag nyampeurkeun ka si Jubah Hideung. Sanggeus deukeut, gog. Eta makhluk teh cingogo bari nyembah ka si Jubah Hideung. Pok nyarita. Ngojog sumangga kaulanu. Ngayam mikir saun nanaon. Bang nangula dianggir ku pangeras. Pangorsa. Cenah cek eta makhluk kitu na teh bari cedok nyembah. Jiga nu hormat naker ka si Jubah Hideung. Hei, bosongot. Syukur ilaing jeung balad ilaing geus datang. Aing rek mere gawe ka sia jeung sakabe balad-balad sia yeuh. Lain aing teu wani. Tapi aing ayeuna keur haroream ngaladenan cacing-cacing cau jiga nu kareditu patut. Kopda bagian sia jeung balar-balar sia ayeuna mah. Jor, podaran itu tilu mangkruk ulah dibere ampun, sok podaran. Ceuk si Jubah Hideung paparentah ka siluman patalukanan pikeun ngabinasakeun si Gobang jeung batur-batur. Wah. Ngunjuk sumangga atuh pangeras. Punten lepat deui pangeresa. Anu mana manusana? Itu anu limaan pangeresa? Mana anu limaan sia koplo? Deuleu atuh sia. Tiluan kitu, tiluan. Lain lima. Na teu bisa ngitung sia teh. Ai, limaan kitu. Gila. Ngiji, ngua, ngilu. Oh, limaan bangersa. Sugang teh tujuhan. Nah, ari ilai. Ngadon ngabodor hareupeun aing sia bosongot. Jor-jor ka itu grapodaran ku sia jeung batur-batur sia itu mangkluk nu tilu teh deuleuh goblong. Maju. Oh, okelah kalau begitu juragan. Lah, make jeung nyebut juragan sagarupa. Loba bacot sia mah deuleuh. Tapi karek oge eta makhluk anu katelah si bosongot jeung balad-baladna. Rek maraju ka hareupeun si Gobang. Teu kanyahoan di mana datangna.
dihareupeun si Gobang Kiwari. Geus ngajaga hiji makhluk anu rupana teu eleh pikasieuneunana dibanding jeung si Bosongot katut balad-balad. Eta makhluk teh nu taya lian Ki Kalabarong, makhluk bangsa siluman patalukanna kibarja. Pok harita si Kalabarong nyarita ditujukeun ka si Bosongot anu harita ihareupeunana. Rek nanaon si Bosongot, jor-joran ka dieu ngah. Lamun sia wani-wani ngaganggu kadunungan aing, hartina sia jeung sakabeh bangsa sia kudu ditumpur lodeskeun ku aing si Bosongot. Ngarti ilaing Bosongot? Cek si Kalabarong bari popolotot ka si Bosongot. Wala sia, dikira ngaing ngereksieun ku ngia. Sok maju ngia, maju Kalabarong. Ngayo matur-matur, ieu siluman ngebot teh ngurang modaran ku sarare, hayo. Cek Ki Bosongot. Sing horeng si Bosongot jeung si Kalabarong teh geus padah-padah waranoh geuningan. Anu antukna ger wae. Si Kalabarong jeung si Bosongot katut balad-baladna jadi tarung campuh, silih serang, silih babuk, silih gebug. Silih peupeuh, silih tejeh, silih incer kalemahanna lawan masing-masing. Sawatara eta si Gobang jeung Kiranti oge kibarja. Tiluanana jadi lalajo anu keur tarung antara bangsa siluman jeung bangsa siluman. Poharanya para mitra sadayana. Sedengkeun ari si Jubahideung harita katempo manehna keur diuk bari ngagulang gaper awak kadua muridna anu geus eueuh nyawaan. Hatena panas jeung rasa sedih ku nempo dua muridna. Anu salila ieu satia satuhu marangan ka manehna. Kiwari geus binasa ku leungeun kibarja. Anu pamustunganana sanajan siluman patalukan si Jubahideung kawilang loba, jumlahna aya kana puluhna. Tapi hiji oge eueuh nu mampu mapakan kasaktena Ki Kalabarong, siluman patalukan kibarja. Dina waktu anungan sakeudeung si Bosongot katut sakabeh batur-baturna bubar katawuran. Lusles ngalaleungit tina panenjo jalma marulang deui ka nagara asalna. Kabeh soak gimbir mampret sieuneun ku kakuatan si Kalabarong. Dasar siluman-siluman atar sia. Eueuh pangabecus ngadon malampret sia. Cek si Kalabarong ngagak-gak seuri meni lalenggakan. Ngajadikeun eta tempat teh undeur jiga aya lini. Saenggeus ngarasa cape seserianana, pok Ki Kalabarong nyarita ka Ki Barja. Tugas parantos dilaksanakeun dunungan. Ayeuna tugas naon deui nu kudu dilaksanakeun ku kula dunungan? Atawa sakalian jeung eta manusa anu papakeana hideung di podaran ku kula dunungan? Kitu ceuk si Kalabarong bari manggut ka Ki Barja. Terus morotot ka si Jubahideung bangun anu hayang ngareket. Heug, syukur euy Kalabarong. Keun bae teu kudu. Ayeuna maju we geura mulang ka nagara si lain bisi diteangan ku pamajikan si lain. Jung geura mulang, nuhunnya Barong. Ceuk Ki Barja teu poho nganuhunkeun ka Ki Kalabarong. Atuh geus puguh kitu mah jug les we. Jirim Ki Kalabarong teh ngiles di tempatna teu katempo tapak-tapakna acan. Nyaksian sakabeh siluman patalukanana taya anu manggap mulia nepi ka maraburna. Si Jubahideung ngarasa ambek
pacampur jeung nafsu anu ngagugudug ka kibarja. Jabat tatu tapak sabetan gobang dina taktakna anu beki lilat teh beki nyanyautan wae karasana. Untung sakitu oge bubuhan manehna mibanda kakuatan daya tahan badan anu hebat. Lamun seug ninggang ka jalma sejen mah, piraku kudu bisa hudang deui atuh. Kakeunaan ku gobang kabuyutan anu ngandung perah anu rohaka kahebatanana. Harita kene si Jubah Hideung langsung narajang ka kibarja. Ngagemburkeun deui ajian Dewa Patengna deui. Hush. Tapi si Gobang geus miheulan manten mapak eta serangan ku cara ngahembatkeun gobangna kana leungeun si Jubah Hideung. Hush. Montong sakadaek sia narajang teh. Yeuh lawan sia mah deuleuk. Cek si Gobang sabari ngahembatkeun gobangna. Goblog setan sia. Ngabongohan sia ka aing. Tembal si Jubah Hideung bari ngajaulkeun awakna ka luhur. Hut, siut, celek. Awakna sakilat nincak deui kana lemah. Ting iraha mesatna nyao-nyaho dina leungeun katuhuna si Jubah Hideung geus ngabar bedog panjang anu rupana herang ngagurilap jiga perak. Meakeun kasabaran aing sia mah kunyuk. Dicacag ayeuna mah sia ku aing rasakeun sia setan. Hiat kolebat belesat si Jubah Hideung langsung ngahembatkeun bedogna ngarah kana sirah si Gobang. Tapi dina kaayaan keur kitu ujug-ujug euleuh waktosna kabujeng see wadia balad ATE ofisial. Keun atunya. Ye dongeng teh urang lajengkeun di we. Engkin anjing pageto. Nya sakukitu kukieuna mamang sajamit mungkur, amit mundur di payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.